Sampurasun, salam karahayuan kanggo wargi sadaya anu dipikaasih di lebat nami Gusti Yesus. Mugia rahmat berkat ti Gusti Yesus Kristus nyarengan tina karupan urang duikeun ka saterasna. Wargi sadaya tina danget ayeuna hayu urang bade diajar dina dawuhan Gusti anu dicandak dina Siloka pasalna anu ka-11 ayatna anu ka-3. Abdi bade mangaoskeun kanggo urang sadaya. Kieu unggalna dawuhan Gusti. Jalma hade ditungtun ku kajujuran. Jalma curang bakal cilaka ku curangna. Jalma curang bakal cilaka ku curangna. Wargi sadaya ngalangkungan awasan ieu abdi masihan judulna Tamiang Meulit Kabitis. Abdi yakin wargi-wargi sadaya tangtos uninga terang tina maksad Tamiang Meulit Kabitis ieu. Di mana ngandung hartos upami aya saurang jalmi ngagaduhan rarancang anu teu sae anu ditujukeun ka jalmi sanes anu antukna rarancang teu sae teh justru tumiba ka dirina sorangan. Upami tina bahasa Indonesia mah paling tersabatna teh senjata makan tuan. Nah wargi sadaya anu dipikaasi lebat nami Gusti tangtos salian ti ieu mangrupikeun hiji kategasan tina dawuhan Gusti, ieu oge mangrupikeun pangeling-eling supados jalmi waspada. Waspada karena naon? Karena naon rupi anu dirancangkeun tina kahirupanana. Nah wargi sadaya anu dipikaasih di lebat nami Gusti Yesus Kristus, dina Alkitab pernah nyuratkeun tentang kejadian di mana saurang jalmi ngagaduhan niat jahat hoyong nelasan hiji jalmi malih mah hoyong numpurkeun hiji bangsa ku rasa dengkina, ku rasa keheulna. Tapi naon anu kajadianana? Kacilakaan anu dirancangkeun kanggo batur antukna malindes ka awak sorangan. Tangtos ieu teh nyumponan kana istilah Tamiang Meulit Kabitis. Nah wargi sadaya anu dipikaasi dapat nami Gusti, tokoh saha atuh anu seratkeun dina Alkitab anu kajadianana sapertos kitu. Tokohna namina Haman. Haman saurang gegeden di hiji kerajaan. Tapi anjeunna mika cecep ka hiji jalmi anu namina Mordekai. Saking cecebna anjeunna teh alim ningal-ningalna acan. Saking cecebna anjeunna hoyong nelasan. Malah tina batinna, tina hatena nyebatkeun kieu. Teu puas lamun ukur maehan saurang Mordekai. Antukna anjeunna boga tujuan hayang nelasan Mordekai jeung kaumna Mordekai. Wargi sadaya nu dipikaasi di lebat nami Gusti Yesus Kristus ku patekadan anu geus bulet anu bade dilakukeun ku anjeunna. Tapi sanes jalmi sanes anu keuna ku rarancangna antukna anjeunna nyalira. Anjeunna sejak nelasan Mordekai ku cara naon? Mordekai bade digantung. Anjeunna tos ngadirikeun tiang gantungan anu jangkungna 22 meter. Tiasa kabayang kalau wargi sadaya. Ieu numutkeun pamikirna supados puas ningali Mordekai digantung. Malah hoyong nelasan bangsa Mordekai oge. Ku pitulungna ti Gusti wargi sadaya antukna tiang gantungan anu didirikeun rek ditujukeun ka Mordekai. Tungtungna mah eta teh geuning kalah kamalindas ka anjeunna nyalira antukna Haman anu digantungna. Nah wargi sadaya anu dipikaasi di lebat nami Gusti Yesus Kristus ngalangkungan peristiwa ieu tangtos abdi hoyong ngemutkeun kanggo urang-urang sadaya supados ngawaspadaan dina kahirupan urang sangkan urang ulah kajebak ku hal-hal anu saleresna matak nyilakakeun ka awak sorangan.
Panginten awal nama hayang mu puas sangkan batur cilaka. Tapi wargi sadaya nepi ka asih dilebet nami Gusti rarancang eta tiasa malindas ka awak sorangan. Nah ngalangkungan carios Haman sareng Mordekai. Aya pangajaran anu penting anu kurang tiasa dicandak wargi sadaya. Aya pangajaran anu pokok anu tiasa ku urang dilarapkeun keur hirup urang. Naon bae pangajaran tina kisah ieu? Nu kahiji pangajaranna wargi sadaya yen Gusti henteu pernah ngamanah ka jalmi anu ngagaduhan niat jahat ka jalmi sanes. Gusti mah moal ngamanah wargi sadaya. Upami iblis tangtos panuju satuju bahkan meureun eta anu matak muaskeunana. Tapi Gusti henteu pernah nya tujuan sareng moal pernah nya tujuan. Gusti teu ngamanah ka jalmi anu ngagaduhan niat jahat ka anu sanes. Pangajaranana kanggo urang sadaya. Hati-hati urang ulah duikeun ngagaduhan niat jahat ka saha oge. Anu kadua pangajaranana Gusti janten pembela umatna. Gusti anu ngabelaan umatna, saha bae umatna anu dipika asih ku Gusti. Sanajan anjeunna teu walakaya, sanajan secara manusia teu anu ngabelaan, tapi aya pribadi anu mikanyaahna nyata Gusti. Gusti bakal ngabelaan. Janten Gusti janten pembela kanggo umatna. Nah anu katiluna wargi sadaya pangajaran tina tamiang melit kabitis ieu hartosna ulah boga rarancang goreng kasaha bae di mana bae naon bae alasanana kumargi naon boa-boa rarancang goreng eta teh antukna malindas ka awak sorangan. Upami tos kitu kajadianana saha anu rugi saha anu hanjakal nya jalmi eta keneh. Anu kaopat wargi sadaya anu hayang didukeun ku abdi ngalangkungan pangajaran nyata bebeneran anu sajati milikna Gusti. Sanes milik saha-saha. Sanes milik jalmi anu ngagaduhan rarancang anu awon. Kumargi kitu wargi sadaya anu dipikasi dilebat nami Gusti Yesus Kristus. Mugia ieu ngajanten pangeling-eling kanggo urang sadaya. Langkung sae urang ngagaduhan rarancang anu sae kanggo anu sanes supados oge anu bakal katampak urang hal anu sae. Hati-hati, jaga-jaga mugia urang tina kahirupan urang justru hal anu sae anu tumiba kana diri urang. Ulah dugikeun aya paribasa tamiang melit kabitis eta kalakonan ku urang. Gusti ngaberkahan. Mangga urang ngadoa. Duh Gusti arahkeun abdi sadaya ku bebeneran dawuhan Gusti supados naon rupi anu aya dina rarancang hirup abdi sadaya mung hal-hal anu sapagodos sareng pangarsa Gusti. Ulah duikeun ka abdi ngagaduhan rarancang-rarancang anu teu sae keur saha bae oge. Supados hal anu sae tetep anu kaalaman ku abdi. Sanes hal-hal anu teu sae. Hatur nuhun Gusti, emutkeun abdi sadaya, sadarkeun abdi sadaya, kiatkeun abdi sadaya. Dilebet nami Gusti Yesus, abdi nyakeun panda sareng ucapan syukur ieu. Amin.